Tri buruh di Kabupaten Janjur poe Reboburarang ngalakonan aksi unjuk rasa ngeongsok UMK tahun 2020 hiji naik hitmbang bu ribu burruh tebakang ngalakonan aksina jero tilupoekalawan musirkan aksina di Harpen pendopo Bupati Cianjur ayaah karena tilu rebu urangna pada kaum buruh di Cianjur anuka bengket Dina Aliansi Burruh Cianjur, saprak poerbo isuk-isuk ngalakonan aksi longmat atau pawwei di pabrikna Sewang Sewangan. Barila Lempang Turta Sawareh Dina Tumpa Kendaran, Neta para buruhte ngajug juga pendopo Bupati Cianjur jeungng kantor Dinas Tenaga Kerja Cianjur. Eeta Praburuhte ngadongsok di Tagenana Upah Minimum Kabupaten Pigen Ta 2020 Hiji nu bakal datang. Dian tigitu matahanjakal eta aksi Mang Rebu Rebu buruhte telaraapkenun protokol kasehatan antara tembong Rean Uutemerake masker jeng Te jaga jarak. Rarancang na eta aksi Mang Rebu Rebu buruhte bakal dilakonan jero Tiruppoe di Harrepen Penndopo Bupati Cianjur. Eta para buruh ngerasa kuciwa karena putusan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil anu tengundakan upah minimum kabupaten. Para buruh ngancam bakal ngalakonan aksina di kantor Bupati Cianjur upama pangdong sokna tedi Heri Setiawan, Bandung TV.